Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana, Bapak Ibu guru anu kusim abdi dipihormat, dan rencangan sadayana anu kusim abdi dipikanyaah. Abdi gusi ginanti ti kelas 11 IPS 3. Lakung ti payun mangga urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan waktos ka urang sadaya dugi tiasa patepang dina ieu acara. Alhamdulillah urang tiasa kempel dina ieu tempat dina kaayaan sehat walafiat. Para hadirin anu kusim kuring dipihormat, dina ieu waktos abdi bade ngadugikeun kumaha pentingna hirup sehat kanggo urang sadaya. Urang sadaya kedah atawa wajib ngajaga lingkungan sareng awak urang sorangan sangkan ngajauhkeun tina segala penyakit. Kumargi kitu urang kadah ngalaksanakeun hidup sehat dina sadidinten kunu cara anu sehat oge. Sapertos marsihan awak atawa ibak, marsihan kuku, jeung marsihan waos nu rutin. Nah, eta mangrupakeun contoh hirup sehat anu sederhana. Contoh sanesna oge aya di lingkungan sekolah nyaeta urang kedah micin sampah kana tempatna, ngidu ulah di mana wae, batu sareng bersin kedah ditutupan, sareng ngalaksanakeun kewajiban piket di sekolah. Sabab bersih teh mangrupakeun sabagian tina iman, lamun upami dina sadidinten urang tiasa ngajaga kebersihan, insyaallah awak urang bakal sehat serta dijauhkeun dina segala penyakit. Serta awak urang bakal bersih atanapi jauh tina kokotor sareng lingkungan oge bakal bersih. Urang kedah mika cinta kana kebersihan sangkan hate urang oge jadi bersih. Hadirin sadaya, cekap sakitu nu kapihatur biantara singkat isim abdi. Bila aya basa nu kirang antep sarehna atanapi kecap nu kirang merenah larapna mugi kersa ngapunten. Hatur nuhun kana para hatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.